Rukun puasa teh tilu, lamun puasa nu fardu, puasa Ramadan baku, hiji niat anu tamtu, unggal peuting niatan, niat puasa isukan, dina parantos sahuran, samemeh fajarnya angan. Kadua kudu ngajaga, nu matak batal puasa, tuang leut nu ngahaja, najan lapar jeung dahaga. Katiluna aya jalma anu wajib puasana, jalma Islam nu imana, sarta nu sehat akalna. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah, sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Syarat sah puasa opat, hiji Islam henteu murtad, kadua nu boga akal, henteu gelo henteu edan, tilu henteu keur halangan, atawana keur nifasan, nu ngajuru ge bejaan, ulah sina puasaan. Kaopat terang waktuna, bulan wajib puasana, kaopat terang waktuna, bulan wajib puasana. Gerang ngaos ti ayeuna, bab puasa sing apalna, gerang ngaos ti ayeuna, bab puasa sing apalna.